Barangkali alasan yang mendorongnya menunaikan salat adalah agar dilihat oleh orang lain, alias riya, bukan karena mencari ridha Allah, sehingga ia sama saja dengan orang yang tidak salat secara keseluruhan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, innal munafiqina yukhadi'unallaha wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila sholati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkurunallaha illa qalila. Sesungguhnya orang munafik itu hendak menipu Allah, tetapi Allah lah yang menipu mereka apabila mereka berdiri untuk salat. Allah berfirman, innal munafiqina yukhadi'unallaha wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila sholati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkurunallaha illa qalila. Sesungguhnya orang munafik itu hendak menipu Allah, tetapi Allah lah yang menipu mereka. Apabila mereka berdiri untuk salat, mereka lakukan dengan malas. Mereka bermaksud riya, ingin dipuji di hadapan manusia, dan mereka tidak mengingat Allah kecuali sedikit sekali. Quran surat An-Nisa ayat 142. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat ini, alladzina hum yura'un, yang berbuat riya. Imam Ahmad meriwayatkan dari Amr bin Murrah, ia berkata, kami sedang duduk bersama Abu Ubaidah. Mereka menyinggung riya. Lalu seorang laki-laki yang berkunyah Abu Yazid berkata, aku mendengar Abdullah bin Amr mengatakan bahwa Rasulullah SAW bersabda, man sama'an nasa bi'amalihi sama'allahu bihi sami'a khalqihi wa aqarahu wa sabbarahu. Barang siapa yang memperdengarkan amalnya di hadapan orang lain, maka Allah akan memperdengarkan amalnya di hadapan pendengar dari kalangan makhluknya, dan dia akan merendahkan dan menghinakannya. Berkaitan dengan firman Allah yang berbuat riya, jika ada seorang yang mengerjakan suatu amal karena Allah, lalu orang lain melihatnya hingga ia kagum, dan si pelaku amal pun gembira, maka si pelaku tidak dianggap riya. Jika ada seseorang yang mengerjakan suatu amal karena Allah, lalu orang lain melihatnya hingga ia kagum, dan si pelaku amal pun gembira, maka si pelaku tidak dianggap riya. Itu ibadah niatan tadina karena Allahnya. Selanjutnya firman Allah Subhanahu wa taala, wa yamna'unal ma'un, dan enggan memberikan bantuan. yakni mereka tidak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga tidak berbuat baik kepada makhluknya. Bahkan tidak mau meminjamkan sesuatu yang bermanfaat dan bisa membantu orang lain, padahal barangnya tetap utuh dan akan kembali lagi kepada mereka. Jika meminjamkan bantuan saja tidak mau, maka orang-orang seperti ini pasti lebih enggan untuk membayar zakat dan membelanjakan hartanya untuk jalan-jalan kebaikan. Al-Mas'udi berkata dari Salamah bin Kuhail dari Abul Ubaidin bahwa Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu pernah ditanya tentang arti al-ma'un. Ia berkata,
yaitu barang yang digunakan oleh manusia di sekeliling mereka seperti kapak, panci, timba dan sebagainya. Demikian akhir tafsir surat Al-Ma'un. Hanya milik Allah SWT segala puji dan anugerah. Para kesepuhan miwah para wagi sadaya, ieu masalah salat teh paling teu anggeus-anggeusnya Pak. Mohon karas ku abdi tiap dinten teh haya bae gobodana teh hayong salat tepat waktu, hoyong salat khusyuk, hoyong salat berjamaah. Abdi kasus di sekolah di kadinten ieu salat berjamaah teh nya masih nomor 2 peratosan di sivitas akademika sekolah dibandingkan secara kegiatan pembelajaran. Sesah eta teh anu di lingkungan madrasah duka di pondok pamerintahan biasa. Aya anu di pondok. Di pondoknya. Sangkilang di madrasah. Mohon upami budak ku guru-guru diberi dititah salat tapi guruna henteu nya aya hiji dua seseueurna mah henteu maksud teh henteu berjamaah salat awal waktu aya nu di kantor aya nu di ruang guru anu ngabimbing barudak mumpung sakedik tapi panginten urang mah nya minimal kangge keluarga urang ieu teh permasalahan salat dugi ka akhir hayat urang moal geureuh-geureuh margi setan panginten terang ieu salat teh hiji amal anu nantoskeun urang jaga sayanteuna amal anu ngawitan di parias di akhirat teh nya salat ieu nya. Kesimpulanana dina ayat ieu anu kahiji mengingatkan saha anu disebut pendusta agama teh. Dina ayat kedua disebutkan yang pendusta agama teh anu suka menghardik anak yatim, tidak menolong, tidak memberi makan orang miskin. Padahal ikaladi jadwal yatim. Walau itu anda atau ambil miskin. Kesimpulan kedua, ia penginten anu orang khawatir fawailul lil musallin. Ya. Orang kadang-kadang bagian sok merataskeun tatangga urangnya. Ya eta tetangga urang sanatan nu dijieun teh manging esek pisan diajak salat teh. Tah ari tetangga urang ku urang ge omongkeun utara salat ieu urang sakurang nyari anu salat terus acan gitu. Jadi jika nanti lebih perhatosan orang teh kedah langkung ke diri orang dibandingkan tatangginya. Ya, ngajak tatanggi sesanya mengajinya. Ugal bade salat tapi nggak langkung ke tatanggi, menuju calik diis di teras. Nggak suka kan kita nyantai kita. Tamu habis sok introspeksi, sok bisi ambil salat oge can punggung benernya. Mohon tadi dia diancam silakan cenah jalmi anu salat. Alladzina hum an salatihim sahun. Nu lalai dina waktuna, lalai dina meratoskeun rukun syarat-syarat salatna, lalai teu husuk, lalai teu menukeun maknana. Ieu anu lalai opat teh tiasa kajantenan upami ngalalekeun waktu. Upami tos waktuna lalai biasana teh anu kadua katilu kaopat teh nya kacana. Rusuh teh ya. Rusuh salat asar geus tabuh 5, rusuh wuduna teu sampurna. Salatna bari ngoprot kesan. Boro-boro bujang-bujang inget ka anu di aosnya. Rakaatna oge
hilang. Iya, pengalaman pribadinya itu dua kan tilu. Untung terjadi imam ya. Tapi lamun imam untung dia yang ngageuikeun nyalirana teh ngageuikeun. Jadi upami tos ngalalikeun waktu sholat biasana lalai anu kadua katilu kaopat teh nya kacana rukun syaratna teu sampurna, khusukna ese ya. Tapi panginten hikmah sholat berjamaah teh sok rada husuk. Wah, sholat berjamaahnya kacanakeun husuk, suasana husuk komo di masjid gitu nya. Nah, kesimpulan anu kaopat tadi opatnya ria. Kesimpulan kaopat ini rianya panginten kurang kedah ngahindari sifat ria utamina menuju sholat di masjid. Jantan sholat di masjid sedang di bumi kedah nama kualitas nate sami. Upami kualitas sholat di masjid langkung saya buah-buah intinya buah-buah itu buah-buah ria dirinya kan. Tapi yang mudah-mudahan itu lah, mudah-mudahan orang terangnya. Ada terakhir wayam naun al maun, wayam naun al maun, enggan memberikan bantuan. Dia disebutkan misalnya Ibnu Mas'ud ditanya tentang arti al-ma'un, yaitu barang yang digunakan oleh manusia sekeliling. Jantan ditambutan parabot oge teu masihkeun nya, padahal eta parabot teh diuikeun deui utuh. Misalna nambut taraje diuikeun utuh taraje teh teu sugan hambaran apa-apa cintanya nambut gegep lawet teu diuikeun teh. Tapi eta teh panginten sok aya anu sesat masih nontosan eta nya. Nah di dia panginten upami masih nontosan itu udah sesat kok mau bayar zakat nya. Para kesepuhan miwah para bisadaya khususnya abdi umajah ka kulawarga nya, kulawarga abdi nyalira ayo urang perhatikan salat jantan urang teh unggal dinten teh kedah aya niatan teu aya anu diantosan ieu ti salat subuh tabuh 32 menit tadi anjingnya. Tah bade mayuran siang teh urang tos kedah ningali jadwal tinggal jadwal dari HP ayahnya, jadwal salat Majalengka duhur jam sabaraha. Upami duhur jam misalnya 11.55 jam 11.30 teh tos kedah istirahatnya siap-siap. Beres duhur tinggali HP, salat asar tabu sabaraha. Terus begitu teh. Jadi ulah nikah salat teh sesa waktu. Mohon dinten urang teh kedah aya anu ngalieutan teh paniatan sagaru kegiatan eta teh dina raraga ngantosan salatnya pentingna salat. Jadi mangga tiasa dibikeun mudah-mudahan aya manfaatna, mudah-mudahan urang tiasa ngalaksanakeun salat sareng di dia aya ancaman upami salatna lalai kalonot jalnya anu munafik. Innal munafiqina fidrakil asfali minan nar. Orang munafik ancamanna engke di neraka anu manghandapna. Alhamdulillah min dzalik. Sekali dia mudah-mudahan orang dijaga ke Allah biasa menjadi salat dan salamnya. Bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma arhamna bil Qur'anil azim. Surat Al-Maun ya teh anu menarik oge ditingali urutan anak ya.
no Allah singgung pertama teh urusan sosial ya. Salat urusan santos urusan sosial ya. Jantan jalmi anu kalaban mendustakan agama itu anu taya perhatosan ke yatim. Kita perhatosan kangge nganjurkan masihan dahar ke miskin. Jadi iya dua ayat dina ayat 2 sareng 3 ngenaan ayat ngenaan sosial. Jadi jalmi anu peka pisan kana urusan sosial ya bagian anu kurang saya keberagamaan itu. Dan keberagamaan ditinggal tina iya surat dipayunkan dalam urusan sosial dan maksana sebatan jantan perhatian utama tina kemanfaatan ibadah orang dan ibadah pasti otomatis awalnya teh manfaatkan diri awalnya pasti manfaatkan diri awalnya komunitas manfaatkan diri mudah-mudahan karena duki manfaat ke urusan masalah sosial. Namun ayat berikutnya disinggung ke Allah terus sebut wailun atasna wailun celaka dengan satakan menjelaskan celaka najal min salat. Tapi yang menariknya di ayat 3 wala yuhuddu ala tu'amil miskin ya. Anu kalebat mendustakan agama teh tengajak masihan dahareun kalau mampu tengajak masihan dahareun kalau mampu ampe masihan ka dan miskin tengajak acan. Jadi dina ayat nate disebut oge sanes masihan dahareun tapi henteu nganjurkeun masihan sebutkan oke sebut to'am dilihat gitu ya. Untuk it'am, it'am teh masih ada tapi to'am dilihat. Maksudnya kia upami orang masih handaharan itu ulah rumasa masih handaharan orang teh. Ulah berasaan masih handaharan tapi daharan pas itu teh memang anu miskin itu mah. Milikna miskin aja di urang maksudnya. Jadi orang masihan teh, sanes orang masihan itu miskin memang nyandak bagian hartana aya di urang. Margi di Al-Qur'an disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala wa fi amwali makun lisailil mahrum. Di harta orang teh itu aya hakna miskin. Hakna. Jadi mangnu itu jadi upami miskin nampi sedekah, nampi zakat itu ulah masa orang masihan teh. Tapi memang nu anjeunna dicandak di urang. Iya nu gaduhna. Ya orang ngawikeun nu gaduhna. Gitu. Sebatas orang teh gagah teuing asa urang masih andai masih henteu mah nu itu. Maka pamita dikeluarkeun salah urang ada. Salah. Sebab memang di harta orang aya hakna jalmi miskin. Sampai disebut upami urusan zakat masihan. Zakat teh itu anu di harta orang teh anu ngiring ngamilikan ayat 8 sampai 8 di surat Taubah ayat 60. Sanes miskin bae pamina zakat teh kan kewajiban orang, kewajiban ngeluarkeun memang nu gaduhna itu nu 8 tadi. Maka harus dikeluarkan sanes nu urang dah. 8 aya di urang gitu. 8 aya di urang, hakna itu aya di urang. Maka pamita dikeluarkan ya orang teu ngelakuin kewajiban berarti teu ngelakuin kewajiban ya dosa orang. Dosa. Sebab harta orang aya di urang. Harta itu harta rajana aya di urang. Gitu ya. Jadi sahur Profesor Quraish Shihab menyebutkan memang sanes it'am it'am teh masih handaharan. Tapi disebutkan to'am misalnya gitu ya. Jadi pami orang masih handaharan, ulah rumasa orang masihan, tapi daharan itu aya di urang gitu maksana ngan orang dikeluarkan gitu. Keluarkan ke maksana gitu. Terus wailun berikutnya ayat ke-4
langsung disinggung jalmi anu celaka. Wailun tadi panjang lebar dijelaskan celaka. Ai wailun teh biasana dina bahasa bakal binasa, bakal celaka gitu. Wailun. Kecelakaan kita teh disebabkan ku kelakuan dirina. Mata ngesolat dia teh sanes ku salat batur kecelakaan ku salat dirina. Ku salat dirina tadi perhatikan. Tadi disebutkan oke. Dicontohkan bahala munafik. Yang mana dia munafik ngalambat waktu ya bakal celaka seorang anak. Kedua, nu hatesna lalai oge sahun teh. Nah ieu mungkin urang yang mungkin kada merasa ya orang teh. Jalmi anu lalai oge jalmi anu tara husuk, maksana tara husuk tara menghayati maknana, tara ngerti maknana sehingga teh dihayati. Ari hayat teh tina hayat teh hirup. Jadi pemahaman kana salat henteu jadi pegangan hirupna. Jadi menghayati teh hayat bahasa Arab menghayati jadi kehidupan itu nah. Anu keng pemahaman tina salat. Maka jalmi anu teu menghayati makna salatna terus sengketa aya ngaruh kana perilaku kasadidintena, nah itu celaka. Maka orang teh kurang ya anu kurang menghayati mungkin apan panangan teh nuju pada sholat nyata nuju wudu kan dikumbahannya nah perbuatan tangan ya teh anu iya gitu anu teu suci gitu ya teu suci atasna kotor gitu ya kotor ya curangan mungkin naon gitu ya gitu jadi gitu ya sadaya anggota badan kan terutama kakumbahkan ku wudu teh nah atos salat anggar bae kana kotor-kotor bae itu teh tah bah mana nyambungna wudu sareng perilaku hidup teh gitu ya ya paminyontohan batu rongkoh gitu ya nah ajar nih teh wani korupsi teh gitu ya maksana nyandak gitu ya nyandak itu nuju bade sholat wudu ente kan baru nyebutkan wudu pasti nu korupsi nuju bade sholat wudu gitu ya tapi ngaruh ke mana tuh ngaruhnya teh gitu ya gitu ya begitu oke orang ya di anggota-anggota badan sanesna orang gitu ya berkumur-kumur gitu ya itu ngaruhna kana cariosan kiana bisa cariosan orang jujur sareng ngabohongna gitu itu ngaruhna bah mana eta gitu ya bagi orang janji bae orang teh janjian sareng sanesna soal kan janji orang teh enjing badai misalnya badai rombongan ke Bandung piknik terus enak-enak bae piknik mangkat jam 7 nah mangkana setengah 8 kita kan janji orang teh cariosan gitu teh mana nyambungna sareng kumur-kumur teh tadi teh bah mana eta nyambungna teh terus oke mungkin model tadi di singgung-singgung teras ku wajis teh sholat tepat waktu teh ya, sholat tepat waktu sholatnya tepat waktu tapi menjanji mah sering meleset tabah mana itu nyambungnya memang entos tepat waktu sholatnya mungkin tepat waktu sholatnya tapi nyambungna sareng waktu-waktu perjanjian orang di kehidupan teh mana tadi nyambungna ngaruh gitu. Ngaruh itu nyambung ngaruh sholatnya jadi tina pahamna tak akan menolak karena tak akan dugikan karena kehidupan. Jadi akhirnya teh kesolehan karena ini sajadah, ini sajadah jalma gitu teh. Naudzubillah min dzalik. Ini sajadah unggul. Di luar sajadah mah di luar salat mah ongko hirup teh.
Nah iya sebetulnya disebut penyakit ayeuna teh itu namanya penyakit sekularisasi ya. Sekularisasi teh misahkeun agama tina kehidupan. Nauzubillah. Jadi maksana misahkeun ibadah sareng kehidupan. Jadi asal kongkot ya. Udah nyambung. Nah itu bahaya. Nah, anu misalkan gitu biasanya itu kagolong tetap jalmi munafik ya, munafik. Sebabna misalkan antawis kehidupan keagamaan teh teu ngaruh karena kehidupan sosialna sadinten. Nauzubillah min. Itu oge hartosna lalai model gitu, maka celaka ya. Sebabna ibadahna henteu ngaruh karena perilaku keseharian anak gitu. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paparin ke orang sadaya dibimbing ku Allah Subhanahu wa taala sebab sakumaha orang paham ngauge ibadah lamun teu dibimbing ku Allah teu bisa entah nepi kana kehidupan hidayah taufik itu taufik bimbingan Allah Subhanahu wa taala mugi dibimbing sanes ngan rajin ibadah wungkul di sajadah gitu ya. Tapi tetap salat kan dipungkas ku assalam. Nuju salam orang kan ngalieu ka jalmi sebetulnya. Salam. Waktu salam diantarosna nyalametkeun. Jadi nuju orang mengucapkan salam dina salat itu janji ka jalmi sekitar orang teh abdi bade nyalametkeun. Itu kira-kira bahasana. Salam oge harusna mensejahterakan. Maka kalau orang gaduh kelebihan nikmat Allah Subhanahu wa taala janji ke sekitar abdi bade mensejahterakan. Kelebihan iya sanes kelebihan materi bae. Misalnya Allah nitipkeun ilmu gitu ya. Abdi bade mensejahterakan ku ilmu. Kitu kira-kira bahasana. Naon mereka dititipkeun Allah Subhanahu wa taala. Lamun salam model kieu teh nerap ya gitu ya. Maka insyaallah jalmi teh teu sangsara. Misalnya contohna kieu. Aya jalmi sarjana ekonomi gaduh ilmu tentang ekonomi. Assalamualaikum, abdi katitipan ilmu ekonomi ku Allah bade nyalametkeun ku urusan ekonomi gitu sebetulnya. Tapi kan jalmi seueur nu miskin di orang. Jadi orang kada nuntut sebetulnya. Nuntut kekayaan sosial, nuntut kesabae gitu ya. Cenah dia mah sarjana ekonomi mah seueur, tapi kunaon jalmi malarat bae gitu ya. Jadi itu maksudnya ilmunya tengaruh, titipan Allah tengaruh gitu ya. Dina salam, padahal di salam abdi bade mensejahterakan, abdi bade nyalametkeun. Salam oge harus damai, ya terutama ke jalmi-jalmi ke orang anu gaduh masalah misalnya. Jadi orang teh nuju ngucapkeun salam, misalnya ka jalmi anu gaduh masalah orang teh teu wow segala macam, abdi bade damai kena gitu kena. Ayo salam-salam tetap baik manyun orang kali dia nggak kependak sajalnya aduh gaduh masalah nggak baik salam nabah mana ternyata mungkin kuncinya tadi tidak paham dulu tidak paham maka akhirnya entah dihayati entah jadi hayat entah jadi kehidupan maksudnya. Yang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ibadah sadayana salat utamina yang dijelaskan tidak ada ayana oke nusanesna oke. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparing bimbingan taufik kangge mingaruhan kehidupan orang sadaya mudah-mudahan jantan kacanda ke akhirat. Memang di Quran paling susah salat. Da Allah midauna salat berat da Allah. Jadi pemiajam menyebutkan salat ringan bohong sebab Allahnya sendiri bilang berat. Gitu. Wa innaha lakabiratun. Ya, salat itu berat. Illa 'alal khashiyin. Tapi sholat itu tidak berat kecuali kepada orang yang khusyuk. Jadi kalau sudah tingkat khusyuk, kita tidak akan merasa berat pada sholat. Jadi kalau masih merasa berat pada sholat berarti ajan. Begitu tinggal itu sebenarnya di Al-Quran. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sekali lagi kita di keluarga sebab memang sasaran utama di Quran itu di surat Thaha wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha. Gitu ya. Suruh keluarga kamu, perintah keluargamu sholat. Keluarga awalnya teh. Tapi dalam menyuruh, dalam mengajak juga ternyata karena berat, wastabir 'alaiha kata Allah. Sabar, menyuruhnya sabar. Makanya di pengajian, Pak Ustaz, abdi teh hese pisan ya, minta incu jadi sholat. Abdi naros.
Sebar kali ini titahna. Oh ya mah 2-3 kali. Kurang sholat lagi 5 kali. Kan sholat 5 kali. Tadi nyebabkan seberapa kali nyebabkan anak. Ah ya 2-3 kali mah. 2-3 kali ku mah. Sholatnya kali 5. Gitu ya. Nitahnya kedana langkung. Langkung. Berarti upami 2-3 kali berarti meureun asar maghrib. Duhur asar maghrib sigana. Mun 2-3 kali miwarana nyisana mata kalau pada gitu mah ya. Maka di Quran disebutkan Allah Subhanahu wa taala tadi wa amur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha. Sabar oke iya. Sabar ya. Silakan teh miwarana oke. Mungkin manfaat subhanallahi bihamdi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma hdina wa waffiqna ila ma huwa khair. Ihdinas siratal mustaqim. Rabbana muqimis salati wa qina adzaban nar. Allahumma ij'alna minal khashi'in. Allahumma ij'alna minal tawabin. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.